Ya Allah, geus macam-macam di akhir zaman mah kuari. Baca Quran geus teu kudu maca Quran, geus cukup di HP bae. Trek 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 meres baca Quran pencet deh susu keluar. Barangna eta-eta keneh. Ji atuh kuari mah aya loba nu kasalahan mencet. Aya nu ngahaja si eta mah kan ngahaja mencet. Sugan teh daun khusyuk. Orengan ah. Beda jeung nu di imah cenah ieu mah. Rada gelede. Akhir zaman kurang-kurang bisa na urang. Geus cilaka. Mantak mun masih kene resep ka HP geus teu ngajamin sorga be pokona. Geus teu ngajamin lantaran loba kene ka resep jasa berarti. Oh, ieu mah cenah kula mah kiai alhamdulillah cenah informasi doang tilok mah cenah. Pagar bela diri cek jero malaikat teu neuleukeun. Masya Allah karim. Masih kene nonton resep nonton TV bawa HP geus teu ngajamin. Teu ngajamin lantaran nafsuna terus we nafsuna. Ai sakadar informasi sih teu naon urang aya nyaho dulur urang di mana. Terus hubungan-hubungan dagang, oh masalah tahu penting politik, tapi kan eta di jerona. Masya Allah. Penting nama ngan 10, nu teu pentingna 1500. Biasa. Ya, tergantung urang lah, lamun urang bisa atuh mangga, ulah ngabohongi diri. Ulah ngabohongi diri. Ayo bisa bawa salah. Tah jadi 80 wari keputusan gitu pikir ieu adalah penambahan ti Sidina Umar. Lantaran cek Sidina Umar teu bisa ditakzir. Zaman Kangjeng masih 40. Jaladan Nabi sallallahu alaihi wasallam arba'in. Sina Abu Bakar masih 40 wa jalada Abu Bakar arba'in. Tapi ketika Sina Umar wa Umarus samani 80. Oh, masyaallah. Sidina Umar mah lain lalagaan, jawara teh lain lalagaan, jawara-jawaraan lain. Sebab Sayyidina Umar maka pancek Kangjeng Nabi seserian Kangjeng senyum. Naon tuan senyum? Setan sieun ka maneh. Eta teh kira-kira. Ah, cenah Tuhan mah ih, lamun maneh jalan dieu kebenaran aya setan, setan ngilim. Sayyidina Umar geus senyum bae. Ah, Tuhan sok mah iya, ku sieun-sieunna setan. Atuh kapan si eta mah ditutur-tutur. Dek ka mana ya? Ah, dijaga di dia. Ah, dijaga. Mana di purantengan? Ayo, ayo, ayo. Anak incu milu kabeh di pundak. Sayyidina Umar mah datang ke sorban, nak sorban tinggalin di tangkal korma. Setan teu wani. Begitu dekat dia, wow, berebat ka ditu. Ditanya ku babaturan setan, oh, ya sorban Sayyidina Umar cek. Sorban, sorban lah dipakai kasihan ku setan. Ya Allah, eta lain lalagaan jelema. Lain lalagaan atupannya nama. Lamun keur ngobrolkeun Yahudi, ngobrolkeun kafir, bahasa Sina Umar dina Bukhari, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka kula ya Rasulullah. Pokona ku kula geus beuheungna dipenggal kos kitu mah. Asal ngobrol Yahudi we, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka Umar. Unggal-unggal aya sabaraha dakni dina Bukhari. Asal kenyaritakeun musuh Allah, musuh Kangjeng Rasulullah, langsung dakni. Ka dieu ka abdi keun kos kitu mah. Nyingkir tuan nyingkir. Kayak heula Umar ulah main dakni dakni bae. Cek Kangjeng Nabi. Eta kunaon ku harenges-harengesna. Mentak Al Faruq. Umar Al Faruq Salah satu imah urang besi sieun kadatangan ku teluh, pan teluh teh setan, di bawah setan. Bisi kadat sieun kadatangan ku jurig, denden diunggal lawang. Umar Al Faruq, Umar Al Faruq setan. Wow, aya merek eta sieun aing. Umpat setan. Ngumpat misalnya di Imah Haji Pendi tah aya ieu teh merekan Umar Al Faruq moal wani. Begitu Haji Pendi keluar, nah aing sieun ge ka itu ka sia mah di. Ulah keluar keluar kuduna. Tetep diintip setan mah kan hebat. Aing sieun ge ka itu cek. Tapi keluar awas ya ku aing. Geus diancam bae ku. Keistimewaan Sayyidina Umar emang naon? Ketika Kangjeng Nabi nyaritakan tentang alam kubur, cek Kangjeng ke urang maot, setelah maot urang dikubur ngaranna alam barzah. Didinya bakal aya dua malaikat Munkar Nakir bakal nanya. Poremna keberadaan sangat sieun, menakutkan. Sayyidina Umar ngacung. Naon Umar? Pikiran urang, pikiran ieu lain. Cak Sayyidina Umar ka Kangjeng, iya pikiran ieu. Lamun pikiran ieu kukula dek dilawan ta malaikat. Mana mah macem-macem bae. Lamun masih kena pikiran dan anu ieu tetep kula mah dek dilawan bae. Beres. Ngaleos Kangjeng Nabi. Diuneg-uneg Sidina Ali. Coba hayang nyaho mun maot bener teu ngalawan. Bener henteu? Eta kan hebat sahabat bakarar itu. Maotlah Kangjeng Nabi, maotlah Sayyidina Abu Bakar. Nah, ketika maot Sayyidina Umar sesuai jeung wasiat, kuburlah di dinya di pinggir Sayyidina Abu Bakar, ya Kangjeng, ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ya Sayyidina Umar. Tak orang adab-adabanana mun zarah teh ngan teu bisa kuari mah. Miti maju, mundur ke belah dia, ke mundur deui. Antara kitu makomna set. Ieu Kangjeng Sayyidina Umar, Abu Bakar di Sayyidina Umar. Kududa urang mundur, adab-adabana mundur dinarian. Kuari lamun mundur katakol malah askar. Urang bisa liwat geus alhamdulillah geus kajen. Nah, Sayyidina Umar maot. Kuburkeun memimpin Sayyidina Ali. Beres Sayyidina Ali nyarita setik bahwa iyalah Umar Al-Faruq anu memisahkan hak jeung batil, nu terkenal dengan kejawaraanana. Saha anu teu sieuneun cek Sayyidina Ali ka Sayyidina Umar? Musuh-musuh Allah termasuk setan disijatakeun ku Kangjeng Rasulullah sieuneun. Maka saat ieu nya geus aya di alam barzah. Doakeun ku Sayyidina Ali, beres ngadoa bubar kabeh. Sayyidina Ali ge mundur. Begitu mundur menang 40 lengkah kadinya deui. Ayo ngadengekeun cek. Atuh urang mah sanajan ngadengekeun ge moal kadenge. Atuh Sayyidina Ali mah kan masyaallah bisa dibukakeun hijab kan. Suara Sayyidina Umar bisa kadenge. Langsung dieu Sayyidina Ali kieu. Bener kadenge. Begitu ditanya ku malaikat, "Man rabbuka?" Cek Sidina Umar teh, "Pangeran aing Allah, ai pangeran maneh?" Sidina Ali di luhur seserian. Cek Sidina Ali, bener ieu cenah. Masya Allah kari. Cek malaikat teh, "Ji atuh pangeran aing ge Allah sarua sesama pangeran Allah." Kok make rupa nu ieu? Cicing wae tah malaikat. Diteruskan, wa man nabiyuka cek malaikat. Iya digigir tah nabi tah digigir. Aing ngarendeng jeung nyana tah. Cek nu saurang deui, emang ieu saha? Ieu Umar. Atuh kunaon ditanya? Atuh aing jauh Umar mah moal ditanya cek nyana. Jawara tah mah atuh. Beteng ngalaleos, gak ada ulah ngaleos. Robah beungeut, ulah make beungeut anu nyingsieunan mukminin. Kafir, Yahudi, Nasrani silakan make beungeut nu mana bae ge. Tapi mukminin ulah make beungeut euy. Awas ya mun make beungeut nu ieu deui, awas wae. Malaikat lapor ka Gusti Allah. Gusti, wah ieu mah jelema. Cak Gusti turunkeun beungeut sia rupana. Beres, Sayyidina Ali seserian. Kapanggih kan baca seserian Ali, kunaon maneh? Mata daku. Kunaon make seserian? Aduh. Nyata cek teh. Anu baheula waktu dihareupeun Kangjeng Rasul cek dek dilawan ku kula, ternyata kebeneran, bener. Ditanya sakumaha tadi tah. Tah kajawaraan Sidina Umar lain keur hirup bae, geus maot masih keneh nyana nulungan mukminin. Sejak etalah turun seetik wajah Munkar Nakir. Tepati sieun jasa. Tepati serem jasa, rada lah rada. Bahkan dititahkan ku Sidina Umar bagi jelema-jelema nu ditanya wali Allah, kekasih Allah, ulama-ulama salihin, awas kudu make senyum saeutik. Sidina Umar pohara jasa. Dah, batak ayeuna malaikat teh lamun nanya wali teu keras. Bab ingat ancaman sina, awas ya kowe. Eta Sidina Umar maka malaikat-malaikat diancam. Teu kira-kira tah. Nah iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, cinta ka Sayyidina Umar, cinta ka Sayyidina Utsman, cinta ka Sayyidina Ali, lantaran eta khulafaur rasyidin nu opat lain sambarangan jelema. Dua anu jawara, hiji Sayyidina Umar, dua Sayyidina Ali. Piawai Sayyidina Utsman ahli zuhud. Kemudian kitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq hartawan anu mengorbankan hartana. Di samping piawai mun maca Quran ceurik, hartana nu sabaraha bae ge jang syiar agama Allah. Sebab nyana pedagang dikersakeun ku Gusti Allah, naon bae nu geus aya di leungeun nyana laku bae. Urang mapan ngemblok pedagang ya. Ngitung deui, ngitung deui. Deres teu buruk mah nu buruk mah pan hese. Dagang nu buruk lamun geus 2 3 poe teu laku atuh geus pan muter di dieu. Muter. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah asal geus aya di leungeun nyana dikersakeun ku Gusti Allah, laku bae jeung untung bae. Maka selama hidup Sayyidina Abu Bakar Siddiq berjuang perang, samping eta ketegasan anu luar biasa, hartana dipakai ngebangun agama Allah. Ribuan onta ketika perang, ribuan onta pakai meli abid dimerdeka merdekakeun dan lain-lain sebagainya. Masya Allah, iyalah Sayyidina Umar keistimewaan anak mandak nyana berbagai pertimbangan ulah 40 80, sebab baheula di zaman Kangjeng 40 cuman aya ta'zir piceun hese keneh balik. Di zaman urang cek Sayyidina Umar komo ka hareupna deuk dipiceun ka mana jelema kual tambah ta'ziranana 40 jadi 80. Weri lamun dilaksanakeun jelema nu mabok ditazir di 80 aman negara, aman negara. Ayeuna urang ngadenge mabok geus puguh minuman tambah ku obat-obat. Baheula mah sakadar aya magadon nyuriahib sakadar sakitu doang, tapi kuari mah beuh sabu-sabu ekstasi dan lain sebagainya. Bisa ditiru deh, dijieun nggak aja urang Indonesia mah boro-boro niru obat kos kitu atuh. Igomah di Mekah bae ge ditiru ku urang Madura, igomah ditiru. Eta kan aya tanda tanganan dan lain sebagainya. Bisaan urang Indonesia paspor bae ge kuat ka ditiru. Ih jarago nipu urang Indonesia mah. Bararisaan. Oh mau obat-obatan mah. Ya Allah asal keluar bae nu asli. Tungguan sababaraha poe bakal keluar nu ilegal, nu palsu. Nah, asal timbul obat nu asli, timbul nu palsu. Selalu kitu bae di Indonesia. Mentak kuari geus hararese mana nu asli, mana nu palsu. Aya kiai nu asli, aya nu palsu, sarua bae. Geus dimimiti obat, minuman, datang ka kiai nu asli jeung nu palsu teh aya. Di dunia urang keliru di dunia mah, di akhirat mah moal. Di akhirat ku malaikat ditinggali, sok memilu ka ditu kiai. Pan kula kiai, lain. Ieu mah jurig, ieu mah jurig cek malaikat, berbulu kucing ieu mah. Ya Allah, ya Rabbi. Iyalah carita Sayyidina Umar. Maka dicatatlah dina fikih had jelema nu merdeka syaribul khamri khamri adalah 80 cilidan, abid 40 cilidan. Nah, eta teh Sayyidina Umar teh di mana eta meunangna? Pertimbangan-pertimbangan cek Sayyidina Umar, salat lohor 4 rakaat, ketika dijadikan Jum'ah jadi 2, nu 2 deui adalah khutbah. Khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah, ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh. Hiji, kudu boga wudu. Dua, teu meunang ka kitu buka aurat. Nomor katilu, teu meunang ka pasil. Teu meunang ka pasil lantaran salat keneh. Matak ulah acak-acakan mah khutbah sagala nyaritakeun kabeh. Khutbah nyaritakeun Agustus, khutbah jarang nyari bah teu beres eta mah. Khutbah eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah. Mentak geus teu bagus teh kudu diterjemah, terjemah eta mah salat, pengertianana salat. Geus lamun deuk diterjemah meunang cek fikih narjamahkeun nu dibaca, lain ader-aderan. Ieu kuari kan ader-aderan, tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengekeun khutbah sugan tambah takwa aja henteu. Ya karena itu tah geus bandingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meunang diterjemahkeun, narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boho. Mun henteu di tek trek tek trek ku masyarakat trek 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 terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maning dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah eta. Jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti salat 2 rakaat nu tadina zuhur 4 jadi 2, 2 deui jadi khutbah. Geus khutbahna teu meunang ngaco. Aya aturanana geus khutbahna ge kudu aya hamdalah, kudu aya sholawat, kudu aya Quran, kudu aya wasiat, kudu aya doa Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat. Eueuh doa eta teu sah salat kabeh. Dak perhatikeun aya aturanana ieu mah lain sahutbah-khutbah. Teu diuk teu sah. Sebab diangkat sarokaat. Geus dipisah dua khutbah teh sarua jeung 2 rakaat diuk heula. Diuk karak nangtung deui. Mun neretet bae jana oh diukan. Heuy ai sia. Goblok sia aing ge ngarusak salat aing sia. Nah eta lah mah khotibna kudu nu paham, ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Ndek khutbah mah nya ndek ceramah ketas jumah atau meme jumah. Tos ceramah sadekna nya da tekam budah ngebudah geus tah. Cenah eueuh nu ngadengekeun atuh karasa ku sia, berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat ieu mah titah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengekeun ge teu meunang teu ngadengekeun. Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam fala faqad lago. Wa man lago fala jum'atalah. Deuk kumaha coba? Di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong, awas urang. Lamun ngomong berarti lalagaan sia lain keur salat. Wa man lago fala jum'atalah, teu boga jumat sia teu sah. Ye, atuh mah khotib-khotib urang lalagaan. Bila perlu main congklak di dieu. Ye, atuh khotib da kudu dula deuleu pan ieu kos kieu. Oh, berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna atuh khotibna kudu nu pinter. Oh, ngarusak aing khotib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo geus atuh bere penerangan-penerangan atuh ku khotib. Bere penerangan ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh di karubahan. Diacak-acakan tah ieu keur sakalian nyaritakeun Sidna Umar ieu bulan ieu nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah ieu ge khutbah gaganti salat. Nu 2 rakaat jadi khutbah. Hendak teu bisa teu meunang teu buka wudu hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeunna teu meunang nundutan. Nya salat nundutan. Ieu mah geus azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus beres nangtungnya na masih khusyuk jasa. Aja nu digigireun ngantep deui. Imam geus mulai Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nya kakara kudang. Nya deuk nangtung isin tah. Deuk diuk bae pan nya ada salat. Kumaha aing nya? Kumaha aing nya cek. Saya sih hade. Ya urang bae urang heula mimitian sing rapih. Tangan masjid nu rapi sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Besi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat na pindah ieu urang di dunia moal kebel, dibawa acak-acakan ku khotib-khotib bloon ieu. Teu nyahueun bawa eta salat acak-acakan segala nyaritakeun ngaler ngidung ngetan tarjamah tenar tarjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hayu tarjamahkeun alhamdulillahil alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi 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 sia ngaco aing mah kagok aing ku sora sia. Aduh, Masya Allah. Nah, tarjamahkeun. Terus ayat terjemahkeun, wasiat terjemahkeun. Aya diterjemahkeun mah teu naon narjemahkeun usikum iya ya taqwallah. Kula wasiat ka kaula jeung ka mareh kabeh takwa ka Allah. Sing hararade teu naon tah. Beres Jumat. Imamna main catur. Pan tadi usikum usikum. Ayuhan nas. Tegap ayuhan. Hei manusia, kita takwa. Oh, turun khutbah main catur. Geus bandingan bakeun golok. Ai sia tapi usikum usikum naon sia? Hah? Hayu jeung aing main caturna sia golok. Tah, eta khotib teh nu bener. Ulah main tujak tunjuk khotib asal khotib. Nyandakan wasiat malulu ayuhan nas ittaqullah waf'alul khaira la'allakum. Hei pohara teh pohara. Urang-urang kadinya teh ka khotib. Assalamualaikum. Waalaikum. Salah. Jangan nonton TV. Aing teh senang khotib kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Ieu kan salat masalahna. Ai ceramah mah kipudoli acak-acakan los. Utawa lain salat tamanya nama Zapira bisnis. Aduh. Keur ieu kuari bagus tepati. Ya Allah ya Rabbi Karim. Karena perubahan-perubahannya nama dere ya perubahan sih eta benca. Kadangnya aku orang gotob gotob berubah nih. Coba ge. Jadi bayar ngomong ke. Aku tuh berubah di kos gitu. Teh, ieu khutbah berarti gaganti soal sing hade. Geus hati-hati dengekeun ku urang. Perhatikan leungeun urang teu meunang uca aco ka dieu ka ditu. Nunjuk doang ge nunjuk jadi masalah, masa keur salat nunjuk. Wa man lagha fala jum'atalah. Lalagaan berarti tunjak-tunjuk ngomong ngobrol fala jum'atalah, teu sah Jumatan sia. Eta cek Kangjeng Nabi. Sok dibaca kurang idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam wa may yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'atalah. Orang banget sia anu teu bujur. Ya Allah ya Rabbi. Eta hadis eta kan dibaca. Tuh urang mah ji sugan teh naon cenah hartina, makana tanyakeun atuh ji. Sugan teh eta mah hadis naon bae. Idza sa'idal khatib 'ala al-mimbar, di mana naik seseorang khatib karena membiu mimbar fala tatakallam, ente ulah ngajablog. Wa may yatakallam, saha jelema nu ngomong faqad lagha, berarti heureuy lalagaan. Wa man lagha fala jum'atalah, cak Kangjeng Nabi jelema nu lagaan berarti teu sah Jumat. Tah abeh tenget urang besi salat di lembur urang terjemahanana ngaco, urang negor teu bisa pindah. Salametkeun awak urang di akhirat aing, waduh kos kiamat ieu pan salat ieu mah lain, lain ceramah ieu mah lain. Matak kula pernah di Garut pajubah, terus di Bandung salat. Salat Jumat milu, begitu salat Jumat waduh ngaco ieu mah khutbah acak-acakan kieu. Langsung zohor. Nah zohoran salat. Salametkeun salat, waduh bahaya. Pernah deui di Bandung, di Bandung ka dieu set poe Jumat jeung guru malah di Bandung jeung guru. Jeung guru ti Cililin set deuk ka dieu deuk ka Banten mampir ka dieu. Poe Jumat, hayang poe Jumat nyanan. Pas itu harita pada larang langsung salat Jumat ti Cililin rada beurang salat Jumat pada larang. Sarua Jumatna kos kitu Noel zuhur zuhur acak-acakan khutbahna salametkeun diri urang. Tapi ulah jeung fitnah tegor heula ieu teh kapan khutbah ieu mah gaganti salat teu meunang ngaco. Lamun nyana ngaco bae terus bae pindah. Urang mah nya terus bae urang nuturkeun nu ngaco. Ji atuh ulah ieu salat ieu mah. Salat. Ah mantak sing hade salametkeun. Engke tanya pan, pan mah haji deukeut ka masjid ieu sih kok masjid ka ditu jumahna. Teu meunang gara pindah-pindah kumaha aing bae. Geus bongan sia ge kumaha sia. Atuh aing kumaha aing. Lain mah haji mah pan eta teu kapisah masjid imah. Kajeun. Aing mah geus ngaji kos kieu ge sia. Mo so amat aing kadang-kadang sok. Tungtung mah gelut bae di dinya. Ayo salametkeun sia de. Urang kan moal kebel di dunia ajung ke di akhirat urang aduh lamun ka neraka ku gara-gara urang salat Jumat teu ditarima deui kumaha coba. Ye, ieu salat Jumat cek malaikat teh rusak. Padu kula mah teu nyaho, pan sia ngaji bae. Teu didengekeun, soekeun hulu sia ku aing sia. Cek malaikat, neraka sia. Deui kumaha coba urang emang Sayyidina Umar bisa ngalawan ke malaikat. Potongan urang mah pan gepeng. Bisa tah mantap ke Sayyidina Umar urang minta tulung ka Sayyidina Umar. Umar tulungan ye aing jatuh wau ka sia. Sia tilok hadiah tilok naon tilok aing. Henteu kumaha coba. Je tah badak salamet. Rapihan ibadah urang rapihan supaya mantep ka Allah. Teh nu mantep urang pan sesuai urang syariat saha nu bogana Allah nitahna ku batu Allah. Ulah sok dimuadib-muadib. Nah, ya nu mabok benang had ulah ku urang ku pemerintah. Urang mah teu aya had. Beusi ke ku urang datang di gebugan bae di rumah. Urang teh ieu mabok ya kana gebugan bae ngaji kamari aing pe minggu. Heuy. Saha nu kudu ngagebugan? Sia mah teu hak. Al gojo di nagara. Ya di nagara urang teu ngalakukeun atuh geus teu mantepkeun kumaha di akhirat. Ulah bertindak sorangan teu meunang. Masya Allah, engke bae di akhirat keur dipanggil camat, lurah, bupati. Enggeus, pokokna lolonja we kabeh ka neraka jahanam. Ku gara-gara henteu diterapkeun ieu. Tah, kos kitu ieu keur carita syariat. Minimal urang nyaho kesalahan-kesalahan. Abeh urang ulah ngalaksanakeun kesalahan sebab ternyata sanksi mabok nu sakitu beratna. Cirian kitabna lantaran ieu ngaji mingguan kitab terakhir. Nu kolot mah nyaho datang nyaho henteu. Syawal.